Gajah Elacosaurium hiji waktu di telagan di Afrika aya hiji gajah keur dikeun lempang ngageot di telagan. Padahal di telagan nu rek diliwatan ku gajah teh ada siriam lobana mang juta-juta keur digawe nyieun sayang. Kapan di telaga Afrika mah siriam teh nyareung sayangna maruncul patirunguk tampolana ku gedena. Sayang siriam teh aya nu sagede pasletik pati ngalencok. Di jero eta sayang siriam nu lobana jutaan teh ngageok baranahan jeung lain singga siriam di urang. Siriam Afrika mah bentukna rek siga siriam tatanan lamun di urang galak, sabab mun geus ngaronom mangsana bakal amburadul. Singa, zebra oge teu mangga pulia mun geus dironom ku eta siriam mah. Ari minangka alat komunikasina antar siriam teh eta antena opat jiga tanduk. Lamun hiji siriam Afrika manggihan kadaharan antena tea tinggarulang mere kode jeung soara. Jauhna eta alat teh bisa rebuan meter. Nya kusabab kitu mun hiji siriam meunang kahandanan dina waktu sabarahan menit jutaan siriam bisa nambrok hiji satoan gede. Umpamana singa nu geus sarempong atawa zebra bisa diserang ku ukur. Gajah mah kari tulang-tulangna hungkul ngagehan ajag. Basa gajah ngaliwatan ka eta tegalan teh aya nu ngarea nyaeta manuk dadali. Manehna karunyaeun bisi sayang siriam nu keur barengan dijikeun teh digeleh ku gajah. Na gajah teh dibejaan. Gajah kade lempang teh ulah noyok ka lebah dina. Sabab siriam keur nyara sayang bisi katincak karunya. Cek gajah dadali manuk dadali ngangitan. Wah na asana teh pira sieun katincakan mah paling ge mejret. Pejet. Gajah nembalna teh sombong pisan. Asa aing gede asa aing kuat. Kanu leutik teh penghargaan pisan. Kitu kada Afrika ge nu haat bejaan ka gajah sangka ulah noyok bisi ngincak sayang siriam teh diwaro anggur teh we gajah teh teung diwaro anggur terus we gajah teh ngadike mulu jutaan siriam nu keur palulang anting ngajutaan tanek di jero lombang. Nah barang anjok kana gundukan imah siriam tea nang leye-leye we siriam nu aya reguna teh ditincak. Atuh ngabos barehan we dateng kaburu-buru kabur. Ningali rakyat ngarebuan paeh ditincakan ku gajah. Raja siriam ambekeun pisan. Gajah ditantang perang. Gajah ditantang kitu teh lain sader kasalahna kalah kajatoh bari sombong. Maneh saserian ari sieun nyieun siasat keur perang jeung gajah teh reunan sieun teh nyieun loba nangtu jeung salaput gajah. Dina waktu nu geus ditangtukeun perang dipimpinna loba sato saja nu ngalajoan. Perang campungna antar pasukan siriam jeung gajah teh. Gajah nguruntul rek ngalek reunna
ka gajah. Sirem ngahajokeun nantang ti jajaleun nu geus meunang ngalali tea. Atuh ditantang kitu asa nganyelelean. Gajah teh beuki ambek serebut nuntu ka hareup teu tolis tincakeun. Atuh puguh we barang nepi kana lombang tea. Ngagurawih we gajah teh asupan kana lombang bari digurawil kana lombang. Gajah ukur bisa unggal anggil teh bisaan hanjat. Sirem geus puguh nempo lawangna digeus teh teu ngakalkeun duwi teh winampuk ngacoan teh dibera. Ampun beuki lila sirem teh beku loba antuna gajah bobor karahayeun teu kuat ngalawan sirem nu cak ukur mah sakitu leutikna lain tandingna.